pikiran berbagi ilmu, nanangkai rasa dina budaya Sunda. Kacaping nagoro di betating kunaon, sora bulir pipih katinggali kabur. Nutisut marengan ngalut sumanget, kacai anu datang ngalungkeun sutra. Nyusun luncat suku jeung Sunda, hiji carita nu karasa batak tenang. Ampir malalika urang bisa ku carita Sunda nu mawa berkah. Lemah cai urang ngahiji dina gelis, pagunungan jeung lembur sisi leuweung. Kumaha ari nyumput dina sepi carek, gulung pangliungan tina kembang katung diri. Bekah urikan kembang tina carita, saperti sakadang uri harita. Tetep rakyat raramah dina tawa, hijrah kana janji jeung perkara Sunda. Nyusun luncat